Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bidarin. Qalil minal jima'i fil masifi wa halatil amradi wal kharifi. Etan qalil etan benar etan benar etan ya qalil minal jima'i halaman berapa qalil minal jima'i fil masifi qalil kerah nyatikan anjen minal jima'i tina jima' fil masifi dina waktu halodo kemarau lamun usum panas senata tong lobating cuman nah sebab jawaban panas sete haruda ini lamun halodo wah kal tambah haruda paling mun erek make kipas tak siapkan kipas wahalatil amrodi wal kharifi jeung dina tingkah gering gering wayahna eureuna tong temen teuing gering mah maning tamakeun kesehatan supaya cageuk nya teh cenah teu kuat gering-gering ge cenah ada si Tony meh calon geugeu lamun erek kolil walobat teuing wal horipi atanapi waktu ayeuna hiji waktu hujan walobat teuing cenah berarti nu alus mah waktu anu sedang-sedang teker panas teuing teker tiris teuing qala ar-raji rahimahullah tas ngadau syekh ar-raji rahimahullah wa yatawaqqa saibul majajil ya bisi aljima fil azminatil harah wa yatawaqqa sanggra ngaraksa atanapi kedah nebihan sasaibul majajil yabisi jama anu ngagaduhan pangawakan ayana anu garing dan wihanaon aljima'a ngajima' fil azminatil harok dina pirang-pirang waktu panas jadi lamun ayana jelamana watakna pangawakan garing ulah ayana ngalobakeun jima keur waktu keur usum panas usum halodo warekeun tekstur kulit ge pan aya nu garing teteh aya nu baseuh diabi teh teuna teh baseuh berminyak katempoana teh teteh aya nu garing teteh garing teh mata tina obat-obat mikirnya obat kulitnya air nu cocok air nu itu tadi tergantungkan karena kondisi kulitnya. Tapi ya, lamun air nu boga pangawakan garing, ulah ngelobatkan jima waktu panas. Tapi wasohibul majajil barid fil azminatil barida, nyakitu di kedah ngaraksa jama anu ngagaduhan pangawakan ayana anu tis udah ngaraksa ulah ngajima tina waktu-waktu atanapi jaman tis kemana panasan babarian iya harudang nah ulah ngobati menerek waktu tis berarti atu silang jama ayana awaknya tersok dingin tis gitu teh talbakeuna dina waktu panas ulah ayeuna waktu tis saeutik dina waktu tis wayan bagi ayu qalila minhu fi saifal kharif wayan bagi sanpayakinan ayu qalila kada nyeutikeun si jalma minhu tina itu jima fi saifal kharif dina waktu ayeuna halodo jeung aing niji wayatruku albatata fi waktu pasadil hawa diningakeun si jalma kana jima albat tata sama sekali di waktu pas di lawak dina waktu ruksakna ayana udara ieu teh cina kagoreng musim teh ayana teh cuaca teh loba nu garering tah ulah alusna mah
Heuranya eta sahwat makan teu bisa dibendung-bendung urang teh. Mun bisa ulah usum virus wahna teh. Usum flu burung. Tah. Ya trukuh tinggalkeun ulah alusna. Wal amradul wabai ya hazana pirang-pirang penyakit anu jadi wabah. Kamari teu usum corona. Ulah lawa jima. Kan bisi wae kan orang teu apa keur goreng udara kena jadi kering atana usum corona orang teu apa nah orang kena ku corona atau pamajikan antukna tepa gitu. Inta geus beres itu kaul Syekh Roji pamuradun nadim bitaklil minhu fi halatil amrod. Jadi anu dimaksudku musonib saya nanungan adon ke pedang nyetikin jima nalika tingkah gering teh nyetak aktar kubil kuliah ninggalkan secara keseluruhan oh jadi cek musuhnya pemaksud nyetikin teh ulah ninggalkan secara keseluruhan tapi majajan kalawan ayeuna majaj jadi kiaskeun ya, biasana lamun usum kering pan heueuh narang keur kering atuh gimana geus engke budak mawa budakna kering kitu teh bade majaj kan kitu mun panas mun tiris mun goreng polusi udara teh kama layak pasak kumah perkara nutis samardiyatam wa asyara rahimallah biqali jeng dayi salam usami paimallah kudawana pamarrotani haqquha ya sohi pikuli jumatin madas sobahi pamarrotani maka dua kali cina dua kali di jima eta pamarrotani maka ri dua kali di jima eta haqquha hakna itu jauh-jauh. Ya sohi, hei ayana sobat kaula pi kuli jumatin dina setiap jum'ah madas sobahi nepikeun ka ayana nyampe waktu subuh dua kali jasa boy. Jadi cek paribasana mun aya pamajikan urang nuntut ka urang hayang leuri padahal geus bana teu geus sisa payana kalau dilayan nah tahak dua kali wa maratun li sihatin warat wa maratun tapi ari sakali eta li sihatin keur ngajaga kasehatan waroda anu geus datang itu aya hibdi Jumatin dina ayana poe Jumat minti tilalin ti salaki anu ngabogahan penyakit lapanada anu teu aya mangmang eta maujud nyeta salakina geus cenah ayana kitu gering wae nya sakali ya, malam Jumat berarti itu malam sehat gitu saraki sehat pamajikan hayang dua kali wayahna dahakna tapi lamun salakina keur gering hakna pamajikan teh ngan minta kudu sakali teu meunang minta dua kali ya jigan bakal kuat wah laki awewe bakal kuat ila qauli Syekh Zaruf fin nasihah duikeun kadawan Syekh Zaruf na kitab An-Nasihah Al-Kafiyah mah tegasna keterangan nasuhu anu ari nasna eta mah teh eta wahakuha ari hakna itu jauh-jauh ail ladzi yaqdi tegasna anu ayana nyumponan itu jauh jelah ka jauh-jauh bihi kalam ladzi pikuli jumati dina setiap ayana malam Jum'ah eta marotani dua kali jadi hak pamajikan dua kali di jima namun hayang kene wayana tuh di layanan mungkin
wafat hujin kena ngerasa jin kaituladi ayah jima tegisnya kena jima lisihatin kekasehatan inkana lamun ayah etas jirajul ayah rajul etam tadilal majadi anu mejehna ayahna pengawakanana iya jumatin eta jumat marotan kelawan sakali tapi lamun ker kesehatan jenis sakali jadi hak pamajikan tina ayana setiap jumahate di jiman dua kali eta haknya lamun ker jima ayana tina poe jumat sakali ker kesehatan aku hari tinggal ke ya ker kesehatan alus ker awak seminggu sakali tadi apa namanya jumat sakali we. Kita harus berkesehatan sebab supaya hampang awak lamun terus ayana diantep cimani diri kalwarkun dina awak mungkinnya bakal riget bakal timbul waktu itu hampang disalurkan dah intagis beres itu ayana kalau Syekh Jaruk waqadu Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu bimarotin pituhri merintah emang pituhri pituhri merintah teh waqadu saranggis ayana ngahukuman Sayyiduna Umar usturang sayyidina Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu bimarotin sakali pituhri kekayaan suci pidau Sayyidina Umar mah sakali jadi lain dua kali ya sakali baca tadi mah dua hak pengirat ya sakali kurang ku ditumpahkan tali annahu yuhallibuha wa yuhassinuha sebab etate bakal ngejadikan yuhal yu balik berarti teh ya mah hak lamba badan ya lupa ayunan nama hak balam gitu teh ya anahu ayahnya yubilu hak gitu ayunan nama mata ngajarikan ayunan rene mata ngajarikan hamil itu ayunan keto jima kaitu imro'ah wayu hasil haji bakal ngariksa jima kaitu imro'ah eta jadi pidu Sayyidina Umar mah sakali waker kayaan suci cina sakali oge cina matak ngejaga matak ngeraksa jing matak ngejadikan hamil namun ayana dicaraskan bimaroh yang bagi ayah jida wayan kuso biasa bi hajat iya nya cina sakali tapi sok sana jan sakali penting periyogi cina si jamat teh namihan atau napi ngirangan biasa bi hajat iya kalawan hitung-hitung pangabutuhna itu jauh-jauh pitah sini tina ngerasa kurang cina dirasa kurang sekali mah dua kali itu saminggu satu dua kali kurang kene sami itu kali itu li anna tasina wajibun alaihi sebab ya ngaraksana itu ayana kitu jauh-jauh wajib kerja dua kali teh atuh lain dina tiap jumaah atuh mun salah dina saminggu bae dua kali gitu. Tapi cek di luar ya sahih pikuli jumatin dina setiap jumatnya nah yang bagi kita sih wala yang bagi lijat ayu khalilah alaiha yang terpoyogi ke seorang suami nyatikan ayana ngajima pamujikana hatta
tata dororo sehingga dari madarat itu jauh-jauh. Yang terpaya di Cina nyatikan maksudnya teh diantep teh pemajikan boga pemajikan nges belehe-belehe itu di kue ditumpakan gitu. Tapi kan kasih pemajikan teh dari madarat boh ayo na amok-amokan atau napi stres atau napi selingkuh atau napi kanyinyerian ya tak etama justru lamun kita posisinya lobakun. Jadi kumana situasi seminggu sekali tapi pemajikan suka yang kena tambahan dua kali orang kena tiru kali seminggu tiru kali gitu. Nah cina ya karena usung gue yang sih kurangan dia perlu ulah si matakna walau yang siru alai aja ngulangan lupakan jauh-jauh alai aja itu jauh-jauh hatta tamla sehingga ayana bosan itu jauh-jauh cek orang nama saatik ting carang ting ulah minang ting ulah cek orang carang ting nepikin ke ayana nari memadarat si pemilikan lantaran tadi tumpakan jadi selingkuh tawa amak-amak atau napi nyeri hati atau napi baut ulah minum teh jangan bikin kabosan ya ta dekau nongeng jangan ditumpahkan ku sakit pada ulah deh nyai ulah terlalu lah itu minum teh ulah kuat kak bosan pada bahasa balik ngerokok segala pas tangan jangan ya wala dalikan ababi koli ayana nurutkan eta keterangan walayan begitu ya musanif ayana ngimutan kuda wahana wapih tiarin layakil lo ya pata ida tadaror tapaha kamu ata wapih tiarin ini waktu ayana ikhtiar waktu milih-milih cek orang nama ikhtiar te waktu salse waktu senggang layakil lo ya pata isu ulah nyati kenjauh iya mekar waktu salse ya itu lo bab cuaca halus kondisi waktu memungkinkan orang tuh loba gawe tak ya tamah layaknya lu saya tau saya ting-ting lobaan kepri-kepri gitu ya patah enak yang berat kemarin tapi idah tak doror tak pahaka mata dimana-mana ayana narima dimana-mana ayana kete ngamadarat dan anjen asal teka pemajikan paha kamata ngalap anjing mah karena perkara atan geus datang eta mah tapi lamun sakiran dicek tadi oke okay, cina ku dilobakeun mata ayeuna bosen mata pasea bana teh eta cek nu tadi kumaha cek nu tadi ulah lobakeun eta mah kesepakatan eh. Nya teh cina duanana beukian heuh bae tadi beukian gap deui wala subil asikata kai mutabar pasna lima kila wa hakikin nadar wa aksi jangan sebaliknya eta bil aksi sebaliknya deh gitu berarti lamun sebaliknya mah nalika waktu ribu loba gaweun cara rape tak etamu kusutu kudu ulah loba tinja isi ngerti kecaran-cara lah minang tei gitu atau napi cek tadi ayana gitu hari mama darat ulah batin kadaka yutabar kadaka seperti itu aksu yutabaru dihitung-hitung itu daka pasna lima kila wahaki kinador perah midamul anjen lima karena perkara kila nundi cara senetama wahaki yang menyatakan anjen anda doro karena pemikiran anjing atau napi karena angan-angan. Teh cina tak prakanya laksanakan cek orang nama amalkan pas na lima kilat teh. Itu. Di ngaji mama kuma kondisi. Namun kera riwe nyawa lalu bate. Kera paciwe kera kuma waktu temungkin kenyang kusimun.
yoyotingnya itu minimal seminggu sekali gitu. Tapi lamun karayana waktu senggang atau nabi nyalsek pamajikan itu malah naon tina naon dekar menang ah cina orang mencek asep berek saminggu 4 kali mah baik pamajikan itu matak naon-naon mah kita wae cina senain pas sunatan jingjungan ya saya kata wae cukup cek nur-nur tadi 2 kali buat kita. Kalau pinasiang ada ayana nungaduhan kitab nasihat na kitab nasihat na wala yuksiru alaiha jim ulang alubatun jauh alaiha ngajima jauhja hatta tamula sehingga bosan jauhja. Jadi ulah mata ayana pamajikan bosan ulah batin wala yuksiru hatta tata dororo ini ulah nyatikan jauh hatta taro sehingga narima madarat itu jauhnya. Cek orang nama laba teing nepikin kebosan ulah carang teing setik teing nepikin ka ayana madarat pemajikan ulah ini matak khairul umur awsatu kan alus mempertengahan minen teing te carang teing te. Inta geus beres itu pin nasehat. Palawistakat imra'atun alwatah mangka lamun rindu. Maksudna teh hayang keneh sae. Mun hayang sakali sae imra'atun jawe alwatah kana dicima. Pangajikan geus ateul jigana teh. Aduh, geus ngagoda wae kasalakeun. Pakwan. Kadinya pakola pitau deh. Oh iya, pak tah, ku mahal lamun ayana. Pemajikan teh hayang deh, hayang deh, teh bekian, teh ku mahal ya. Ngajak deh. Nah, pakola pitau deh. Nggak tahu ayana, nggak tahuan kita tahu deh. Nah, kita tahu deh. Nah, yuk do lahu alaiha bi arba marrah. Mangka ayana dicumponan lahu. Yakdi ayana mah yukdo maka dicumponan lauka itu jauh alai ka jauh naon bi arba marok ku 4 kali pilailah ti peting wa arbain yang 4 kali pil yamu ti beurang ku mah lamun boga pamajikan beuki ah hayangna teh dicolong we dicolong ngajak teh talamun gitu-gitu tuh cek na kita tau deh pek we peting 4 kali kurang 4 kali 8 kali sih tak mau tuh leklok tak tuh udah yang dia yang dewa ya ah udah mana akin kuat di orang peting pun pakai obat iji wajis ngeleklek capek capek kegiatan bukan mah pedah resep kumpul wala ya jujuhuna al imtina min gairi udin jing temenan huna nalikana itu istakat non al imtina min gairi udin nyegah jauh-jauh min gairi udin ke lantai pauduran menuh pauduran melayan nah ah cuma itu ayo ayo prosok tuh kejos umurnya malah ya nanti saya menggeri atau kergawe rariwe dia mah berarti posisinya mun kere nyalse gitu itu yang menenang sih nanti al imtina nyegah jojo maksudnya tetap ngelayanan mun apa itu posisinya lamun istakat imratun alwat hayang-hayang wae pendidikan teh bekian sekurang di hadis Ibnu Umar kalantaran ayah hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala nah dua ayahnya Ibnu Umar jaat imratun ila nabi sallallahu alaihi wasallam ayah di istri dongkap ke kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala bidaya ta imra'ah ya rasulullah maha ku jauh ala mar'ah wahai kanjeng Rasulullah namun
menjadi hak seorang suami alamat ahka ayna bojona cek orang naon-naon hak salaki teh anu kawajiban keur pamajikanna kola ngadawukannya rasul kanjing nabi ngadaw Allah tamna nafsah nyeta Allah tamna ulah nyegah mar'ah nafsah kana awakna mar'ah walau kanat ala dohri kotabin soksana jan ayah itu mar'ah teh eta ala dohri kotabin luhurun tohong onta eta dah kita cek paribasa negara ayana luhurun onta luhurun kuda atawa jaman ayana ewe ratu dah najero mobil salaki ya ayo cenama wayana layana eh coba lihat orang kelak kalau pitoda yuk tulawa alaiha tapi benar waraya juhna al-imtina minggu adin jeng temuna ngayana huna dina nalikana itu istakat benar masih kena hubungan tadi itu nah al-imtina nyigana jauh-jauh minggu adin kuduran berarti mah beda cerita ya mah mun tadi mah talaki ngan awewe awewe dah beki teh ya ya mah kewajiban ayan awewe kan jadi salaki nyata nalika salaki ayang suksana jan ker ayana luhur tawang onta kudu layana wajib dah kecuali ayat pauluran udah dibenerkeun cek agama waqala sallallahu alaihi wasallam idza da'a rajul jayyatahu ila firasyha fa'abat min dalika la'anat hal malaika hatta tusbiha di mana-mana hiji lalaki ngajak pamajikan la firasyha kana ayana amparana itu ayana jauh jah hayu cenah mah atuh mah cenah aya budak geus sare hayu cenah pangeus saha fa'abat tusemungeun nolak teu jauh jah indalikatina itu dah rojol teh ngajak kikuk-kikuk lanat hal malaikat maka malaikat ngalanat kaita jauh-jauh hatta tusbihat sehingga manjing ayana subuh tanap isuk-isukan jadi sapetingan etama si eta pemajikan anu nolak diajak kikuk-kikuk salah tina teh berdosa direkena digawe dosa dina rahmat Allah dilaknat teh dijauhkeun dina rahmat Allah ngaran laknat teh dina kayaan gue takwa ya pamajikan naon atuh ya jikan masal tangat kana jadi salaki geus surga kaitu tinggal salat 5 waktu zakat ayeuna puasa bulan Ramadan terus ya ini harus kesalaki tinggal milih ayam pantu surga mana bubar jaminan teh. Tapi ayam anehnya nah hadis-hadis justru penghuni neraka teh kasuran istri awewe tina hadis sebab kempiru kanjeng rasul kulantaran teu aralus kan menjadi salaki nah aralus kurang kumaha mungkin diajak nolak atau napi goreng basah tengah hormat salaki padahal keur seorang awewe mah can kawinnya kolotna nu kudu dipuja dimanja diagungkeun kitu tapi lamun geus kawin mah salaki salaki walaisa minal udri khaufuha ala waladiha arudi walaisa sareng ayana sanes minal eta minal udri kalbetkeun pangunduran teka sukun kepauduran non hokuha siuna itu ayana ketu hokuha siuna itu ayana ketu marah ala waladiha kabudakna marah arrodi'i anu disusua nyata cina itu dah ayo kenyusuan oh itu bisa jen alsa ya budak cina khawatir kenyusuan wayah nak kenyusuan cager ya budak nya tu kira-kira ayah nangis beres susu tak kira antusan ya sekerap dia intinya ulah dijadikan
lantaran boga budak Yuswan jadikan alat karena nolak salati. Ayo cina Yuswan budak itu bisa jadi pauduran. Nah, di adalmania yuk sirul laban sabab ayana cimani eta bakal ngalobakeun cisusu. Duh, kuno baki kuki kukal obat cisusu seh komo lamun asek bari ngemot. Nah, itu ngapadakan cisusu seh. Ya, itu halus gitu. Meh lancar meh lebih lomba si susuna ke si ade ayo. Ya. Alasan. Ayo atuh. Pas lun pilih.